Anu nomor kaduana nyatana wa kanat hadil hijrah badal baisati bi khamsi sinina tayy hijrah teh dina waktos tahun kalima sabada hijrah Kangjeng Nabi. Ya, Kangjeng Nabi teh can ka Madinah di Mekah keneh heula pindah heula margi ninggal pirara orang-orang musyrikin. Anu nomor kadua hijrah min Makkah ilal Madinah. Hijrah anu kadua mah pindah Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di kota Mekah ka Madinah. Disebut ayeuna hijrah teh ayeuna meureun aya tahun hijriyah. Dina tahunan Kangjeng Rasul ngalih ti Mekah wa kanat hadihi tayy hijrah ieu mah ba'da bi'sati bisalasa asarata sanatan ieu mah sabada 13 tahun sabada ayeuna Kangjeng Rasul hijrah. Jadi sabada Kangjeng Rasul ayeuna 13 tahun ngalih ti Mekah ka kota Madinah. Kunaon geus sami margi di anggota bertahan di kota Mekah lain istilahna naik ka islamanana lain loba anu turutna ka kaloba anu teu calakeurna bedena lain ku masalah teu turutna anu dikhawatirkeun ku para sahabatna geus melakukan Kangjeng Rasul nu maledog manu kopan aya orang muslim di kamaledog ka Kangjeng Rasul tika waosna ge tika istilahna foto waos ka Kangjeng Rasul ku sediauna teh geus puguh nu maledog ku satai ontak mah geus puguhkeun pan dina hiji riwayatna Kangjeng Rasul di kota Mekah dibeberi ayeuna hayang dibunuh Kangjeng Nabi ku orang-orang musyrikun. Paminta dina kitab Uspun datang badami ta orang-orang musyrikun teh cing saha di antara maraneh anu gagah nu aya kawani ngabunuh Muhammad. Tuh Muhammad kecicing di jero masjid. Aya anu gagah nu wani ngabunuh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyanak batu dek ditengeulkeun Kangjeng Rasul ti pangkerna isalana dek di ayeuna dipaledogkeun ka Kangjeng Rasul ngan bahasa dugi ka Kangjeng Rasul atas izin Allah eta batu teu keuna malah candugi ka Kangjeng Rasul geus ngalakatai manten eta jalmina termasuk batuna ningang ti gigireun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah teu ridhoeun Kangjeng malaikat Jibril teu ridhoeun ningali hambana dibunuh teh jadi pinahna ti Mekah ka Madinah teh lain ku masalah teu turutna ku geus ningali orang-orang musyrikun katingali geus nganiaya ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yajibu ala kulli muslimin min Makkah yuhazziru ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tadina waktu sarita diwajibkeun sahabat Kangjeng Nabi jeung Kangjeng Nabi wajib pindah di Mekah ka kota Madinah. Diwajibkeun, hayu urang pindah ka kota Madinah, nujuteuna ayeuna hayu haziru tujuan ila Rasulillah. Taya hijrah teh pindah teh karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah teh. Jadi pindah ti Mekah ka Madinah teh ku ayeuna turut kana parentah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tah hijrah sayakeun para jamaah sadayana wa yujana wa utiqa jama'an al-hijrah kana wajibatun min Makkah ila Madinah. Sayakeun para ulama geus nganafsiran kana hadiskeun dina zaman harita ngawajibkeun pindahna ayeuna hijrahna sahabat Kangjeng Rasul wajib pindah ka kota Madinah. Dina eta waktu sarita mah nya kulantaran ninggal kondisi jeung kaayaan orang-orang Yahudi bae dina orang-orang Nasranina, orang-orang kafirna anu sakitu bencina ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malah pasar dinul misra mabahasana papiru minal jihali ilal ilmi wa minal kufri ila sukri. Saraina dinul misra mah he anjeun papiru minal jihali ilal ilmi. Jal aranjeun teh buru-buru pindah tina bodoh jadi boga ilmu. Urang teu perhatian angkat ti mu'min hadini pangaosan ieu urang lebet jalan anu hijrah kana ridho Allah sareng Rasulna. Terasna di wa minal kufri ila sukri buru-buru aranjeun kabeh pindah tina kufur teh jadi jalan anu syukuran. Urang cari di pangaosan kalau urang syukur kana nikmati Allah, nikmati pasingan yuswa sinarang sehatna, nikmati pasihan kasalsehan, nikmati pasihan kesehatan geseran yuswa ti Allah. Urang tiasa cari nih kesempatan ieu salah sawias perjalanan urang hijrah urang menuju ridho rahmat Allah Subhanahu wa taala. Niatan wakos dan niat urang jeung pamaksudan urang teh daya salit ka pangaosan hayang ridho rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin. Malada sapalin hadis malatan qatil hijratu matu kubilati taubat. Jadi moal pegat disebut hijrah matu kubilati taubat salagi taubat diterima ku Allah. Jadi salagi pintu taubat terbuka urang kudu daek hijrah pindah ke Allah. Salagi terbuka pintu taubat di Allah. Di mana batasan taubat? Taubat ke umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
malam yugorgir salagir pika lok bangkong batas tobat kangjeng umat kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nusa tahun tadi waktu nusa bulan kangjeng Nabi teu nampi, nusa minggu teu nampi, nusa dinten ge kangjeng Nabi keur umat kaula mah loba keneh dosana sanajan pisapoin kana maot angger bakal digoe maksiatna. Saged Jibril Muhammad keur umat anjeunna di mana tobat keur lok bangkong keur meujeuhna sakarat hek mekeun tobat ka Allah bakal diterima tobatna ku Allah Subhanahu wa taala ngan urang mal mampu minta tobat keur waktu sakaratna. Naon sababna lain di tantanganna beda jeung ayeuna. Urang teu ka pengajian tantanganna paling hoream, tantanganna meureun ka dalam Persib, tantanganna teh. Lamun keur sakaratna tantanganna malakal mautna jentul aya. Malaikat adabna aya katingali dek nyiksa, katingali morongosna, katingali malakal maut ngajingjing kada setan ge bungkeulekan. Mata urang geus moal kasiwer ngaya dina eta waktos lamun urang teu kuat ngucapkeun kalimat la ilaha illallah. Mata biasakeun teh ngucap la ilaha illallah di mana urang anu sakarat urang teh ulah loba ka itu dikir we. Ini mah merem baca yasinan, namun barang biasa dikiran, barengan dikiran lantaran keur sakarat keur meujeuhna antara suul hatimah jeung husnul hatimah dina eta waktos kitu. Nya eta waktos ngajadikeun suul hatimah sareng husnul hatimah. Jadi kepada jamaah sadayana salagi tobat aya ditampi keneh ku Allah mangka moal pegat ulah eureun tina hijrah ka Allah jeung Rasulna. Wala tajalu taubat maqbulatan hatta tatma samsu tuh. Moal eureun ditarima tobat ku Allah hatta tatma samsu min maghribiha terkecuali di mana panon poe geus bijil ti belah kulon eta mangsa moal ditarima tobat ku Allah. Sok sanajan urang bunceulik keneh. Urang jag-jag keneh umpamana ari panon poe geus dibelah ku urang gogoakan dina eta waktu moal ditarima tobatna ku Allah Subhanahu wa taala. Ayat Al-Qur'an la yanfa'u malun wala banun teh. Harta turunan urang mah aya manfaat dina eta poe lantaran eta poe teh geus mendekati kana poe kiamat. Mata kurang alhamdulillah dina kesempatan dina atas masih kena tiasa ningal panon poe teh belah wetan. Can dina terulah duwi ka urang cita-cita Gusti panyangkeun umur abdi teh nepi ka ningali panon poe ti belah kulon ulah. Naon sababna eta poe geus ngajadikeun diteu mal ditarima tobat Allah Subhanahu wa taala lantaran geus termasuk ciri kiamat kitu nya. Ari ciri kiamat teh ai ciri mah teh gaya nu paling dohir ya mah panon poe geus aya di belah kulon moncorong di belah kulon dina eta waktos Allah Subhanahu wa taala nutup lawan tobat geus eueuh kitu lantaran geus lamun final teh geus final lah geus eueuh geus diketuk palu kitu dina eta kesempatan saenggakeun faidatna tubi ala kulli qalbin bima fihi wa kapanasul amal. Di mana panon poe geus di belah kulon mah faidatna tubi ala kulli qalbin bima fihi bakal dicap ku Allah hatena anu aya dina hatena harita keneh. Lamun hatena iman berarti dicap orang anu beriman, lamun hatena kafir dicap harita keneh orang kafir bahirup keneh. Nah, anu saterasna mah ayeuna waqafa nasul amal dina eta waktu jelema moal bisa namahan di amal ai teh amal poe harita bisa dilaksanakeun wae dina gaya. Lamun amal hade menang ganjaran, lamun awal anu menang siksaan dina eta poe lamun panon poe geus bijil ti belah kulon. Ya, geus moncorong ti belah kulon. Mari Allah Subhanahu wa taala panon poe teh dina tafsir Yasin mah ngalinten ngalwangi cenah. Gogoakan gitu teh seperti ayeuna teh panon poe teh keur diskusi jeung bulan teh gitu. Bulan da kuring mah geus mung cenah nyangan alam dunia teh da geuning dicangan teh lain loba nu ngajina, lain loba nu dara salolehna, kalau loba nu dorakana gitu. Munggeun panon poe teh nyangan urang teh gitu. Bahasana cek bulan teh cing sabar we, baru da kuring ge sarua cek bulan teh mung nyangan teh da geuning peuting oge aya we nu maksiat teh. Peuting oge dicaang-kucaangna poe ku poe. Unjukkan paduanana ka Allah. Bulan jeung bentang, bulan jeung panon poe ya robana. Abdi teh kliren we poe isukana moal nyaangan alam dunia. Surah Allah Subhanahu wa taala ulah panon poe ulah bulan sok we wayahna caangan ku anjeun alam dunia. Salagi nepi ka beres waktuna anjeun eureun cicing dina waktu maghrib kakara anjeun ulah nyaangan di alam dunia. Jadi nepi ka poe ayeuna kitu panon poe masih kene ka Allah teh unjukan lantaran ningali di aya di alam dunia lain loba ibadahna karena loba maksiat tetap soal pangarasa ayeuna asibiana bahasana untung cenah moal ayeuna mah daripada paeh jaga cenah poe kiamat bahasana kitu nya. Naon sababna ayeuna mah lamun moal ayeuna nyalatan
aya keneh nu ngagotong, aya nu ngalikeun ka kuburan, aya anu nahlilan, aya nu ngadoakeun, nya aya nu nyadokahan. Lamun maot dina poe kiamat, heuh bakal nguruskeun batur, pan dina eta poe mah kabeh ge weureu, nya weureu ku ningali goncangna kiamat. Anu keur hamil harita lahir harita keneh, kuisan harita keneh, jangotan harita keneh, puntuan harita keneh, kunaon keureuas. Ku bangetna dahsatna poe kiamat. Ngeureun dina eta poe teh tong barokah ningali batur. Barokah ngalayat ka batur berarti merhitungkeun diri urang pribadi dina eta poe moal mampu. Pa dina eta poe teh anu kesangna seret bitis, seret bujang, seret beung aya nu ge ti karawapan. Ku ayeuna dahsatna poe kiamat ieu meureun tandeh keur urang sadayana. Yang hijrah urang, pindah urang, eureun urang tina maksiat ka Allah teh berarti salagi panon poe bijil ti belah wetan masih kena ditarima tobat urang ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi belah urang tobat teh, urang hijrah teh ulah ngadagoan bijil panon poe ti belah kulon. Lantaran geus ditutup tobat ka Allah Subhanahu wa taala. Anu saterana para jamaah sadayana dina hijrah syar'i. Hijrah syar'i teh al-awalu nomor kahijina al-huruzu min darail haram ila daril Islam. Hiji hijrah syar'i teh pindah keluar urang ti nagara peperangan pindah ka nagara Islam anu damai. Berat lamun aya nama sebab suaka naon nya. Anu paling ngareng ka nagara lain seperti nu ti Afghanistan ka mana we neangannya lantaran ningali nagarana pinuh ku peperangan eta teh hijrah. Lamun orang Islam mah hijrah hayang milari katenangan puguh nagara terus menerus perang hayang tenang ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Nah baheula mah cenah baheula zaman penjajah pantapal kahari ngaji kieu Pak. Tengah pas datang maghrib teh cenah nyarumput gitu. Sieun nya, sieun lantaran sieun ku penjajah ban urang main geus bebas ketika jam 12 teh ngaji mulai merik moal terkecuali berarti ku corona mah heuh dibeurik nya. Corona mah dibeurik di kota pasti dibeurik pasti. Dibeurik ngariung dibeurik banyak. Anu ayeuna kadang-kadang ngaji ge dibeurik aya ngariung model kieu mah nya dibeurik. Hiji wahia baqiyat ila yaumil qiyamah. Eta teh nepi kana poe kiamat mal eureun cenah. Lamun nagara Islam perang terus perang pasti jalma Islam bakal neangan nagara anu damai. Nepi kana poe kiamat model kitu. Mutak mal eureun di alam dunia aya disebut peperangan. Can nepi ka poe kiamat aya we setiap nagara teh aya we pasti anu pas teu pandi urang geus perang, urang mah urang perang jeung hawa nafsu. Teh ngaji teh hujan, teh ngaji. Pas perang berarti hawa nafsu nya. Terus perang. Terasani alam tipat bilpati terkecuali nagarana geus merdeka eta mangka eta dina eta nagara berarti mah aya kudu keluar. Nomor kaduana mana Kang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asani al-huruzu min ardil bid'ah. Urang keluar ti nagara bid'ah nya. Nya urang ti nagara bid'ah. Pana urang nagara bid'ah Indonesia pinang pamana ka Ciharenong ada Indonesia keneh nya. Nu disebut nagara bid'ah teh kalakuan pagawean dina eta nagara teh lain sunah Kangjeng Rasul tapi pabid'ah anu dilaksanakeun mangka eta jalma teh wajib hijrah ti eta nagara. Aya urang kumaha? Urang ulah aya kades Kangjeng Rasul aya disebut al bid'ah kullu bid'atin dolalah wa kullu dzaffinana pinan. Lamun secara telanjang nama eta nafsiran hadis teh memang setiap bid'ah teh dolalah lamun terjemahna hungkul mah macana. Tapi lamun diutur sareng ilmu ma'anina, ilmu bilagana eta kul teh kulna kul mazmu, anu kul majmu teh teu sakabeh lain jami nya kulna mazmu. Jadi teu setiap bid'ah dolalah da aya bid'ah teh hasana. Jadi urang meureun lamun ningali kana masalah eta contona urang di zaman ayeuna contoh. Berarti ngaos di spektran apa di bid'ah. Eueuh ti rasulna suga zaman Kangjeng Rasul mah sabaraha zaman Kangjeng Rasul tawaana eueuh tawaan zaman Kangjeng Rasul atau apa zaman Kangjeng Rasul nyawa son teu aya berarti ya teh termasuk ngaji urang ngariung ayeuna ge bid'ah mari di zaman Kangjeng Rasul mah teu aya pangajian model kieu teu aya pangajian sami musaka lantaran pangajian Kangjeng Rasul mah beresna tepan mengker mari ka pangker diajeunkeun pangaosan jadi unggal waktu ngaosna jadi pangajian ge bid'ah lamun jelema teresep ka nabina berarti teu resep ka pangajian ge eueuh ti zaman Kangjeng Rasulullah eta lamun dina masalah sani terus masalah kehidupan urang tumpak motor urang tumpak mobil urang boga HP pan bid'ah ti Rasulna sugan pernah ngadengekeun Kangjeng Rasul naik naon madona sugan baheula boga naik naon teh aya Kangjeng Rasul naik onta sareng disebut himar onta jeung himar salian eta teh aya berarti kendaraan nu ditumpakan ku eta berarti ieu teu dolalah nya
bidah teh hasa mana apa we abi baheulanya zaman kobok tipe ada ke pasar kemis teh mapah solokan ka itu ngapring pae kemis teh nya oh mun keur bawa ka boga matoh nya parasa merek teh ka itu leumpang ku zaman ayeuna geus madaekeun sabab capek leumpang ka pasar kemis guna nikmat naik motor urang we mah biasana pan setak setik mapah baheula pan ku zamanna mah naik motor naik mobil tapi naik mobil tapi da geunah da teu naon da teu dosa lantaran teu bertentangan sareng Al-Qur'an sareng hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teu sugan panjang Al-Qur'an ulah naik motor mana dora kados henteu jadi meureun setiap perkara teh kudu bina teh setiap bina dolalah jeung waktu dolalah bina jeung teu siap dolalah bina daya nu dolalah teu kana neraka oge nu kumaha nyatana anu paling utamana meureun urang sadayana dina pelaksanaan disebut dolalah atanapi disebut bid'ah teh ulah ningali bid'ahna tapi tingali masalah beureun kamanfaatanana ari manfaat ke urang manfaat beureun ka orang lain berarti teu termasuk dosa margi manusia diperasakeun ku Rasul teh jadi jelema teh kudu bere manfaat keur batur berarti manfaat ku batur kunaon kumaha carana bae urang meureun teu boga ku harta ku tanaga urang naon bae urang meureun teu boga aya ieu mobil asa pake mobil pan meureun sarua eta teh nyidamel kasayan anu sesuai mere manfaat jadi saragina bahasana kan ke kapayeun aya dina kitab ieu ke kapayeun aya berkaitan sareng bid'ah aya bid'ah nu kumaha-kumahana bidah samaya kumaha-kumahana aya sehinggakeun urang sadayana ku hadir ka pengajian jadi urang teh berada aya pencerahan cek kalau teh mah ortodok kitu nya ortodok teh ayo we mikir teh eta teh salah eta teh bid'ah tapi aya pencerahan urang teh aya istilahna meureun apal kumaha jeung anu kumahana anu asal dasar mah teu bertentangan sareng parentah Allah jeung Rasulna lain dina artipan ayeuna dina hadis anu sanes mah jadi bahasana kitu jadi sok ayeuna amal anjeun seperti amal kaula cek Kanjeng Rasul ngan kulantaran didinya da urang berendak teu mungkin urang teh baheula ngaji ka Kanjeng Rasul pana urang boga guru kagem henteu berarti melalui para ayeuna sahabat nu opat ya sahabat anu opat meureun lungsur ka para ayeuna mujtahid anu opat ti mujtahid meureun lungsur ka para aulia ti aulia lungsur para alim ulama para kiai nepi ka ayeuna we eueuh kiai nu pamana ya ustadna meureun eta teh salah sawias sandana anu ngaruntuy ngajalun ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngan lamun anu nyaritarna mawa kana maksiat nyaritarna ngajak kana teu takwa ka Allah eta mah selain deui lalakonna ieu mah keur jelaskeun supaya pemahaman urang sadayana apal anu dirangkul jeung Rasulna anu saterasna para jamaah sadar markatina al-huluzu min arabiyya liwa alaihi haram pindah ti nagara anu eta nagara teh haram pagawean teh judi mabok sagala rupina urang kudu hijrah pindah meureun ti eta nagara pindah ti eta kampung pindah ti daerah lamun di eta daerah geus kalindih ku paharaman pagawean sagara haram pagawean sagara di istilahna dirangkul geus jadi kabiasaan urang kudu hijrah kudu pindah anu nomor saterasna para nyawa anu nomor kaopatna al-firaru min al-diati fil badan urang pindah milarian ke lanong awak urang contoh meureun sok loba duit mah berobat ti Indonesia ka luar negeri teu tenan naon eta urang milarian loba anu urang da geus teu pati rada pindah sugan rabeh kota berobat teh mangga wae sorry eta ge hijrah keur naon keur ngubaran awak panyakit anu aya dina awak urang sadayana anu nomor terakhirna nomor kalimatna para jamaah sadayana al-huruzu halpan minal audiyati urang ayeuna pilmani pindah ti nagara lantaran sieun harta urang teh saeb mana di kampung ieu mah teu ngari hayam teu ngari entok teu ngari nanaon saeb wae anu maling pamana teh teu pindah we eta ge hijrah lantaran di dinya urang sieun ayeuna saeb harta urang kumaha lamun zaman ayeuna umpamana urang seperti keur usum Covid ayeuna eta mah sanes kudu hijrah eta mah dokang Rasul di mana ayeuna tahun ari tahun teh hiji jalan Allah keur ngahampur Allah kata hiji jalan mun di nagara di mana keuna tahun anjeun lamun anjeun keur aya di nagara eta kudu cicing nya cicing nagara eta ulah pindah lamun kamanaran anjeun ka hiji nagara keur aya ayeuna keur aya Covid ulah milu pindah kitu istilahna urang merek pindah we di Indonesia dan di loba Covid teu meunang keur tahun kieu mah kudu cicing we wayahna kudu sesuai aya masuk aya geuning dina kabar dina berita ai keur cager nagara teh kada dieu urang batur teh nya ari keur gering maning baralik ngadak-ngadak ke cager ka Indonesia di taulah model kitu keur orang Islam bertahan apapun yang terjadi urang teh berarti sebagai warga negara Indonesia narima
baik jeung burukna meureun cager jeung teu cagerna ngan beri perieukeun ikhtiarna pikeun urang sadaya keur mubarang awak urang sadayana terutama keur urang Islam meureun urang ulah poho kaminyeun panyakit eta we nya ulah poho kaminyeun panyakit margi dina ieu anu kalobana jelema geus poho kaminyeun panyakit. Jadi ingat nanti kana penyakitna we jeung kana ubar penyakit teu apaleun pohoeun ka Allah nu boga penyakit Allah anu boga lanung. Nah katerangan likulida indawaun setiap penyakit aya ubarna. Pasti da aya ubarna ngan kulantaran urang geus ku istilahna poho kana bogana saenggakeun urang mah geus loba jelema hijrah di masjid teu dari ka masjid. Jadi hijrahna teh dibalik. Biasana getol ka masjid, geus tara ka masjid naon sabab sieun corona hijrahna tibalik eta mah. Kuduna lain ti masjid eureun ka masjid nu biasa tara ka masjid kudu ka masjid tujuanna urang hijrah hayang didorong Allah Subhanahu wa taala. Jadi meureun kasimpulanna bari can beres sadayana nya ya hadis. Jadi lamun urang hijrah ka Allah jeung Rasulna tujuan niatna hayang didorong Allah mangka urang sadayana bakal kenging hijrahna urang kenging didorong Allah Subhanahu wa taala. Lamun diteratna lamun urang hijrahna umpamana karana istri bahasa hadis anu ieu saterasna jadi paman kana hijrah li dunia atau napi hijrahna karana istri mangka jalma moal bagian menang ridho Allah ngan kulam istri bere cukup ku nikah lamun dia menang bagian dunia. Tetap urang lamun hijrah ka tempat tina ka tempat ulah tujuan karana hayang istri pamana jadi pemuda kuring ada pindah karena daerah itu dah kawin ke orang itu ulah tapi niat teh niat sejak ibadah nyumpanan parental jeung Rasul margi nikah teh sunah kang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bakal meunang ganjaran ti Allah ari niatna ngan kur hayang wanita ngan kur sabatas meureun niat ngabul ngayekeun ngajerum hawa nafsu niat perkara dunia kuring madek pindah ti dieu teh ka itu mah sugane beunghar pindah ka kampung itu mah anger. Tapi lamun tujuan hayang menang ridho Allah mah bakal tiasa saja diri dorong Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan tadina ayat Al-Qur'an di bejamana jelema hijrah ka jeung Rasulna ku Allah bakal dikaresep di dunyana, bakal di ayeuna seueur barokah rezekina jeung bakal dipikari do Allah jeung Rasulna. Eta jadi tujuan hijrah teh hoyong ridho rahmat Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan cari kurang sadayana setiap negara kurang sadaya ngeureunang tina maksiat ka Allah cing kalebet kana golongan jalmi am hijrah ka Allah sareng Rasulna amin ya Allah ya rabbal alamin. Bagi para jamaah sadayana kantun berkurang sadaya dek iraha deui urang ibadah ka Allah bari iraha deui urang giat takwa ka Allah salagi urang aya napas keneh salagi urang dipasihan gerak ku Allah salagi pasihan kasehatan jalankeun gunakeun ieu kasehatan urang kasempatan orang khidmat ke ibadah ka Allah Subhanahu wa taala anu pamudah-mudahan ku soson-sosona ku giatkeun waktu sehat mah urang sadaya tiasa hasil ridho rahmat Allah di mana urang dikersakeun teu damangge urang keur aya dina ridho rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin. Mari mencari kerja sehat daek ngaji di mana teu ngaji ge insyaallah ganjaran bakal ngocor dugi ka jalan disebut jariyah teh. Sedekah jariyah teh ganjaran anu ngocor sekalipun urang teu ngalaksanakeun. Mudah-mudahan para jamaah sadaya, para pemuda sadaya hadir ya pengawasan, urang lebih khair, pemudahan urang sadaya cing panjang sasenar sehatna, sehat batin, baju urang, para putra putri, mantu putung sadaya, keluarga, pemuda-mudahan orang tua urang sadaya, cing para nyuswa sehat batina, segala rupi cita-cita rencana urang, baik dunia maupun awina, dan pakasaban urang, kapasan suasana di dalam negeri luar negeri kubarokah pengawasan mudah-mudahan cing hasil jangan barokah manfaat masa dunia akhirat dan sampai segala cita-cita amin ya Allah ya rabbal alamin.